hadirin kaum muslimin anu mulia, terus uang tatar diri urang salaku manusia, munu dilongok jasmani mungkul, nu diuruskeun jasmani mungkul, sieun disebut hina kubatur, urus jasmani rek Pak. Hayang disebut mulia kubatur, hayang kaeusian kujit, hayang kabungkusan kulit, mikirkeun eta we kajeng kumaha cara, nu penting hasil. Maka jelema nguruskeun jasmanina nu jagjagna akal tobi'i. Nu diurus jasmani nu jagjag akal tobi'i. Mana akal tobi'i? Akal nu teu nyaho ka pangeran. Da akal eta mah akal jenis sato. Jenis sato teh pat jenis hayawan. Urang teh kajumlahkeun hayawan, jenis urang teh pil hayawan. Mata jenis mah umum seueur domba, sapi, kuning, kuda, unta, jelema, hayawan eta oge sami. Mata batur ibadah ieu mah jadi kulit, rupa-rupa. Lamun akal-akal tobi'i boro-boro nu dipigawe urusan dunia, sanajan nu dipigawe urusan agama, nilaina moal leuwih tina dunia ieu. Serba haji, umroh, zakat, puasa, serba pandang sanes ibadah. Batur mah muhasabah diri teh sadinten dua kali rek suruh panon kue, jeung rek bijil panon kue. Dan nabi ti dituna nu nitah, hasibu angkusakum qobla an tuhan. Teu sampai dua kali ge bingung kali sabar pe jumaah, pedah jumaah, jeung beja sayidul ayam waktu pamulyana dina saminggu. Teu bingung kali ge bulan kali, teu bulan kali ge tahun kali. Tahun kali telin ke piknik